surat Ibrahim Allah mengatakan kul apa dalam hari ceritakan mana Muhammad innani sanyanya kuring ada ni robi merah hidayah maka kuring tidak selalu mustaqim ada jalan lurus dengan satu agama aturan ayaman lurus nyata milata Ibrahim Hanifah oke dituliskan ke Allah agama lurus nyata agama Ibrahim wa makana mina muslimin jeung Ibrahim teh lain jama muslim kol jeung bejak jeung ucapkeun oge kumane aman inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil la syarika lahu wa bidzalika wa ala jadi kalimat ieu sholati salat teuing sarua jeung salat Ibrahim nusuk kuring oge manasik haji sarua jeung manasik Ibrahim mahyaya teuing bae kuring sarua jeung Ibrahim lillahi rabbil alamin jadi apa Ibrahim ya Ibrahim tekana kematan komitan lillahi hanifah sekurang komitmen Ibrahim teh umat anu itu main-main serius dulu perkara anu di alam segala kekasih jangan musyrik syakiran li an'umi selalu bersyukur karena berbagai nikmat Allah istabah wahada terpilih terhidayah tidak suatu mustaqim. Wa hadainahu fid dunya hasanatun wa innahu fil akhirati minal salihin. Kami nu ngadatangkeun ka Ibrahim teh di dunia kene yang di akhirat termasuk golongan anu saleh. Terus semua auhayna ilaika terus kuring ngawahyuan ka maneh Muhammad anit tapi milata Ibrahim kudu nuturkeun agama Ibrahim. Di kalimat wa makana minal muslim seandainya ereknya pengaku Ibrahim lebih pantas kurang Muhammad ke umat dan berikutnya budaya Yahudi dan mengaku dia ponis penjelasan atau hujah Quran mengenai agama-agama lain. Waman ahsanu dinan mimman aslama wajhah lillah. Aya kira-kira itu pang halus-halusna agama yang lebih dibandingkan jeung beragamana jelema anu tunduk patuh ka Allah. Aya. Karena agama ketundukan kepatuhan ka Allah teh sesuatu nu luar biasa yang tokoh pelaku agama itu kan Ibrahim bahwa muhsinun terus agama paling baik nyaeta ittiba millata Ibrahim hanif semata-mata mengikuti Ibrahim hanifan terus tanpa cacat. Di antaranya sebab Nabi Ibrahim nilai kelulusanannya sebenarnya saya merangkan dari urusan dalam dina lulusan Nabi Ibrahim di ulama masih loba campuran dah. Agama urang kan pacampuran jeung bahasa bah diulang lamun kelulusan syariat lamun kelulusan hakikat atau itikad. Jadi eueuh
ria acan gitulah ya. Kalau musik secara dikaca. Nah, nilai tersebut ketika diangkat ku Allah wa taqaddallahu Ibrahim Khalil teh mun urang boga saya simpel urang boga teman dekat dia ada cek ahli bahasanya. Jadi antara teman dekat teh pangdeketna ibarat pamajikan ya pamajikan pangdeket-deket tah Allah teh ka Ibrahim teh leuwih ti kitu gitu leuwih ti ibaratna urang deketna jeung pamajikan. Namun bertanya dina eta ge salah sahiji komentar Ibnu Umar ketika ditanya tentang Nabi lah palingnya ngomong apa namanya pemajikan lah setahu-tahunya saya muanya opisan tentang Nabi kan gitu. Ketika ada seseorang nanyakan tentang gambaran-gambaran postur Nabi ya dan ketika dia maka Ibnu Umar kalau saja banyak Nabi kurang banyak seperti dia mengajikan. Kemudian orang tersebut akhirnya nanyakan ke Ummu Salamah. Maka Ummu Salamah yang menceritakan cek paribasana Ummu Salamah saking tahun-tahunan lebih ke apa garis-garis mukir kahinan tangkennya. Nah jadi Allah ka Ibrahim dekatnya terlebih dari itu disebut ya Khalilullah. Adam berapa? Adam Sofiyullah, Nuh Najiyullah, Ibrahim Khalilullah, Musa Kalimullah, Isa Ruhullah, Muhammad Habibullah. Ya, eta anu dina hadis sokek nawe gitu. Tapi nama-nama tadi gelar-gelar tadi lamun dina hadis-hadis saja kabeh kana Nabi seperti Adam Sofiyullah, Nabi pun Sofiyullah, Nuh Najiyullah, Nabi Muhammad pun Najiyullah. Itu lamun dina tarekat disebutnya sampai gelar Nabi Allah. Nah disebut deh Ibrahim ke Khalilullah harus dekat-dekat. Ini salah Inggris Nabi tahukan dia ya ayuhan nas inna lohat ta'khodani khalilan. Ya di hadis Jundub al-Bajili Abdullah bin Umar anu meriwayatkan ieu hadis. Jadi Nabi Ibrahim disebut Khalilullah dan atau diangkat. Nah, Nabi banyak juga termasuk dia berada. Jadi lebih dari semua orang pokoknya ya kalau majikan tetap ada kecewaan, tetap lihat sisi lain ketika izin. Namun Khalilullah lebih jadi pokoknya. Namun 100% tanpa ada kecewaan. Mual aja, walaupun juga ya. Kemudian udah di hadapan Allah mual. Dina
tarekat teh lamun ilmu tarekat babak pertama tingkat sakit itu sebab lamun erek ngaji sebuah tercepat jelema ayeuna paribasa ngaji kawalian jadi wali itu kawalian tingkat pertahanan teh takholi baru masuk kurang makanan universitas tersebut maka programnya takholi iya kalimat Khalilullah tapi kalau lulus di sana jadi mendapat Khalilullah ya. Tingkat kedua baru masuk tahali ya, atau ikat. Jadi ketika lulus dirinya ke arah Khalilullah ya. Lulus dirinya masuk tingkat kedua tajali ya tajali dan sok ayat istilah bahasa ajengan Allah Azza wa Jalla Jalla bahkan yang menyambut lam istilah lam jalalah lam jalalah kalimat Allah disebut lam jalalah Jalla wa'ala tak ingat terdekat ayat akan disebutkan tajali maka ketika tajali Palama tajala lil jabali ja'ala dakan baqara Musa sa'iqan ketika tajala itu terbukalah hijab penghalang geus jarak penghalang antara urang dengan Allah disebut tajala. Baiklah. Jadi ieu teh kalimat Ibrahim lalu secara konteks itu seolah-olah bukan merendahkan Ibrahimnya. Jadi maksudnya penerangan ieu teh untuk ukuran syariat umum gitu ya. Cakate warna Allah teh sudah mencapai itu. Nabi pun mengatakan dirinya innallaha taqaddani khalilan. Yaitu di depan umum gitu kan artinya. Berarti secara individu pribadina ya lebih lah karena genap ayat menyebutkan bahwa setinggi-tingginya jelema mual lebih daripada kalimat eta khalil. Maka ia ke batas sampai di sana. Kemudian kalimat khalil kaumat Muhammad mual gitu lah nya ya beda deh istilahnya. Pernah Nabi khutbah disebutkan ke ayuhan nas laqatu haidami al-ardi qamilan dan laqatu ababa. Nabi pernah nyautkan lamun kuring diberi kewenangan mengangkat seorang sahabat mencapai derajat khalil gitu. Berarti lebih dekat gitu. Pasti kuring bakal milih Abu Bakar. Tapi istilah walakin sahibakum khalil lah. Tapi istilah khalil itu sudah diambil ku Allah dan mengangkat Ibrahim gitu. Mungkin orang memakai kalimat khalil tersebut sebab dipakai ku Allah, dipakai untuk Ibrahim. Maka aku sebutkan wa taqaddallahu Ibrahim khalilan. Ya, bisa disebutkan gelar cek saware mah khusus Ibrahim, cek saware mah ketinggian derajat Ibrahim. Wallahu alam lah. Ya. Tapi memang Nabi nyawakeun qad sami'tu kalamukum wa ajabakum. Nabi kuring denge kuring nyaho marani kabeh teh sangat mengagumi dan terus kurang sunnah. Ya. Di antaranya para sahabat ta'ajub ya. Itulah sahabat ta'ajub. Orang apa kagum yang ta'ajub teh Ronaldo kan. Bangga karena ada Ronaldo. Bahwa sahabat lah
nyaho detil tegan bangga ketika wena tahu cerita Ibrahim anu batur teu nyahon mana bangga gitu. So, Nabi Ibrahim Khalilullah. Yen Ibrahim teh Khalilullah wa huwa kadalik memang seperti kenyataan. Wa Musa kalimu jeung Musa teh kalimu atau kalimullah wa huwa kadalik. Wa Isa ruhahu atau ruhullah wa kalimatuhu. Ya memang dia di Jumat Al-Qur'an. Anak Isa ruhullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhul minhu. Nabi Musa, Nabi Isa, Ruhullah, wa Adam istofa, maka disebut Adam Sofiyullah. Ala wa ini awalu. Iya. Nabi nukurang sabarang kudu apa? Sing ingat. Kuna umat Nabi Muhammad kudu nage katalar pun wayari. Perhatikan kemana ini Habibullah tak kuning teh Habibullah. Ya. Tapi ke orang mah hanya sebatas lagu. Namun ayat jangan dengan masuk Allah. Allahumma sayyidina wa habibina habib ka kuring teh habibullah wala fahrun kuring lain berbangga-bangga gitu. Kurang lain sombong memang kuring teh habibullah. Aina tinggi mana Habib jeung Khalil ya. Misalnya bernyawa semuanya nggak bisa ngan pikeun ngabedakeun ketinggian Khalil derajat jeung Habib na Quran Allah ka Ibrahim seperti berkarat. Jadi bedana berarti ya Allah karena Nabi Musa pasti diberkarat. Ya seperti ya Adam meskipun ya Ibrahim qad sadaqta ruya. Jadi Ibrahim yang karena tapi Allah kan Nabi Muhammad itu pernah diberkarat di akhirat. Nah, gimana kan? Jadi tinggi mana derajat Khalil jeung Habib. Jadi Allah masih nyebut ngaran ka Ibrahim tapi ka Nabi Muhammad itu pernah ya Muhammad. Saya ngan mengenai dakwaan Allah ngagara Muhammad. Walaupun kan full. Jadi sebut ngaran. Ya, jadi berarti tiap PK semua tinggi derajat Nabi Muhammad. Allah pun dalam bentuk menghargai nanti caranya begitu. Tapi aneh dibilang. Jadi ya anu sebenarnya mah orang yang perlu tahu betul mau kejar mau kateleman cek urang sunama saku maha solehna Muhammad loba nu nyarekan loba nu ngaledek segala macam Allah taala wani itu ngaran-ngaran aja saking menghargainya lain Allah merendahkan dirinya tapi memang seperti itu sarana Allah meninggikan derajat Nabi rasa apa ada yang Nabi kurang tak lain asa lain sombong lain berbangga-bangga
diangkat habib Allah ada wa ini syafi atau syafi mana dulunya sayalah syafi'un yang memberikan bantuan sampai sebut kurang syafaat wa awalu musabimun wala fahrun mana kurunya kuring lah maka di akhirat pang heula-heulana anu bisa mere syafaat sebelum saja can betungan naon nabi geus tapi dulu pang heulana nyata disebut syafaatul ijma secara teori begitu karena memang diumumkan seperti itu lamun eueuh syafaat Nabi Muhammad syafaatul ulama maka proses persidangan segala macam mau berjalan itu bukan di akhiratnya kayak daguan lah kayak ngalaman lebih jelas no. Kulantaran di padang mahsyar semua jelema dalam keadaan sadar saurang-urang acan lantaran kan keur disiksa kabeh panas na matahari cek urang ngatujupan poe mari mah temuan keterangan teh betul temuan keterangan pantas itu emangnya tapi seperti itu kecuali itu disebut pangpoe jadi nah salah sahiji syafaat Nabi teh nyaeta syafaatul ubah Nabi ngadua itu cek urang mengadu ke Allah kemudian jadi munah gitu sejuk enak nikmat semua orang baik kafir baik muslim jadi kan kacuk sawareh mah lala gedayan lah sekian puluh tahun sekian ratus tahun terbakar haus segala macam kaki kumpulan kabeh nikmat nah jadinya mah kabeh nikmat sementara sebagian berkelanjutan sebagian jadi relatif nu benar-benar nikmat disebutkan la khaufun alaihim wa lahum yahzanun wa lahum yahzanun dina hatena teh dia jeung apa problem kasedih kasih eta nikmat terus dan nikmat tadi kan kasih ka surga jadi sebagian mah tersiksa nanti kurang paham sorangan gitu. Memang ari alamna mah nikmat tapi problem di dieu can aing ka neraka orang teh tah eta masing-masing siksa jadi tah kuring anu panggodana memberikan syafaat wa ana awalu mayyuharriqu khalqata babil jannah kuring oge jelema anu baris panggeulana ngarekepkeun cek urang ngarekepkeun pantas surga buka cek urang karekeun pantas surga bayar ke Allah bayar udaniha maka Allah mengizinkan membukana maka kuring oge anu panggeulana asup ka eta surga wa mahi jeung anu marangan kuring pada saat itu qara'ul mukminin jalma mustalang salah di antara mereka anu marangan kuring mana asup ka teh ngabring bukan ngadengan tinggal kemana bayangkan kemana lamun teh mau kantor ibadah detiknya Nabi teh orang buka pada surga tukang teh nyaleut marangan saha nisang sarawung teh ini kan kasarnya wa ana akramu awarid wal akhir yaumil qiyamah wala fahrun namun siapa orang yang termulia kuring dari generasi pertama sampai akhir zaman berarti di zaman Adam keneh Nabi Genggang kuring orang yang termulia dia lain berbangga-bangga cek Allah gitu Nabi kata tentang nyalahkan lamun daya jalan nyebutkan Nabi tertinggi Muhammad kedua
Ibrahim kita sebutkan maka begadari lah terserah ini tapi itu teh hanya sekadar kira-kira imajinasi jelema anu meureun batasna teh kitu sebenarnya walau-walau teu apal. Aya nu berukuran tentang peristiwa Mi'raj. Ieu langit ieu, langit ieu, sebenarnya cek saware eta mah lain ukuran derajat lain. Salah sahiji bentuk ketinggian Ibrahim teh nyaeta diriwayatkan hadis Imam Muslim. Inal Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim. Anak jelema mulia, anak jelema mulia, anak jelema mulia, anak jelema mulia. Saha Yusuf. Yusuf Al-Karim. Bapana Yakub Al-Karim. Bapana Ishak Al-Karim. Bapana Ibrahim Al-Karim. Al-Khalilur Rahman disebut. Jadi nu sajian mah 4 generasi Ibrahim ya, terus Ishak, Yakub, Yusuf, Nabi. Nu sajian mah gitu. Mana Nabi anak rantai. Rata-rata kita tahu mana Nabi bawana lain, tapi ya mata rantai di Ibrahim bukan ka Yusuf. Nabi kabeh. Kenapa ayah jelema anu fanatik ya mana fanatik dina salat ayah jelema sebab Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad ayah oge nu tara ucapkeun sayyidina berdasarkan hadis-hadis kemudiannya di antaranya ayat ana sayyidu waladi adam ya malakinah wala fahri. Kuring teh sayyid teh kan disebutkeun hakuna teh raja cek sawarehna. Coba makna. Kuring teh rajana anak incu Adam. Kuring lain berbangga tapi memang cek Allah kuring teh sayyidu waladi adam. Anak incu Adam teh siapa sayyidnya? Juraganana rajana takuri Muhammad. Jadi cek pengertianna urang kan umatna. Allah wae ka Muhammad nyebut sayyid, manya urang umat dah henteu. Maka kira mah ketika nyebut Allahumma sholli ala Muhammad urang sopan. Harus pakai sayyidina. Tapi konteks aslinya teks mencek orang teks aslinya memang memakai sayyid. Eta Nabi Muhammad. Tapi dina hadis saja la tabduruni alal anbiya. Ada mana ulah meninggi-ninggikan kuring di atas semua para nabi. Latap dulu nih ulah berbanyak mengkampanyekan Muhammad terlebih tinggi daripada Musa. Mantap cek nabi. Bahkan nabi pernah dia salahnya boleh pohon lah. Kan Nabi Yunus pun ulah fa'inan nas yus'akuna yaumal kiamah. Sabab kiamah poe kiamah teh jelema teh soal cekurang mah soal ain qaf soal.
ketika Nabi Musa hayang ningali Allah, Allah kamu memperkurin usahakan orang lain kamu mungkin mengutuk berarti bisa kamu tadi gunung aja mana yang mau bisa. Pada ketika hijab atau benteng penghalang tirai langit dibuka, cahaya tiluhur teh kahanap pama tajalla lil jabal tadi ayat tajali tajalla cek kurang sunama ketika nemongan nemongan asal teh kata nemongan cek kurang sunama tajalla teh gitu. Jadi tajalan itu ada hati nemongan penghalang nanti dibuka. Jadi langitnya seolah yang menghalangi antara Quran dan Allah, kenapa tidak bisa melihat terhalang hijab. Umumnya dengan Quran atau alhamdulillah Allah kan lebih dekat punya orang pajak lil jabal pajak alam dakar. Ketika dibuka pintu langit lurus karena gunung hancur jadi lebu. Jadi jadi lebu itu lain lagi istilah bahasa dina harti urut naaca mun pasir gelis mah leungit teh rata. Jadi hanya kepulan tes segitu lah ya. Kepulan asap teh gitu. Bahara Musa so'iko maka Musa teh soak cek urang maksudna mah ngabubrak ngalangret teh eling kitu lah cek urang sebenarnya tah eta teh soak cek urang soak aki jadi soak cek urang jadi soak teh kumaha sabarana soak teh hatina kitu cek urang cenah mah ngalangret teh eling tak sadarkan diri. Cek Nabi poe kiamat teh jelema teh kitu. Kabeh. Paana maka kuring awalum manyupik pangkeulana di antara jelema anu sadarkan diri. Jadi kabeh jelema teh geus areling we lah. Tak kuring teh jelema nu pangkeulana sadarkan diri. Pak Ajidu Musa batisan di qaimatil ars. Tapi ketika kuring sadar kasabak Nabi Musa kerti peperket nyekel kana tihang alas di kumaha kuring. Da ieu. Begitu kuring sadar kasabak ayah Musa keur nyepengan nyekel saking kusieun kana tihang aras. Pala adri maka kuring teh nyaho apa ku qabli am jauz saha nu panggeurna sadar kuring atau Musa. Kita Muhammad. Nah, jadi bakal ayat mata tong nyebut-nyebut kuring lebih tinggi dari Musa, tong nyebutkeun Musa tong kuring ge teh nyaho gitu ya. Yang ngaran hadis gitu. Diurang dengan para saparas ya. Eta secara khusus, tapi pengertian secara umum tegasnya setiap orang hiji ulah saya lebih ulah merasa saya istimewa jeung urang tong resep ngabanding-banding si anu jeung siana apa nanya sabaraha teu meunang gitu. Masing-masing punya harga, masing-masing punya istimewa. Sedangkan tadinya kalimat sayyid ketika Nabi ditanya ya Rasulullah ada salam alaikum arafna. Cara-cara mengucapkan salam teh abi teh kabeh geus paham. Pakai pas salatu alaik tapi lamun bersalawat kumaha?
dia diriwayatkan dina Bukhari Muslim. Maka cek Nabi teh qalu ngucapkeun ti Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Jadi teu make sayyidina jeung teu make fil alamina. Eta anu beda. Jeung teu make Allahumma barik. Aya deui loba dina tewat sieun tentang salawat itu. Aya nu make Allahumma barik Allah. Jadi konteks anupan teh ieu di mutak dina kitab Imam Bukhari jeung Muslim. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allah tabaraka Allahumma wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Jadi itu pakai sayyidina, itu pakai fil alam. Nah, ketika ditambah-tambah ieu make sayyidina, make fil alamina disebut bid'ah. Betul. Ukuran hadis itu. Jadi menurut bid'ah teh hatina mengada-ngada. Asalna eueuh teh paham kan. Tidak ya. Nah, ieu kan aslina ti Nabi teh ieu. Geus lah make sayyidina. Da kami ya pernah nyebut jeung ke sayyid. Itu lagi berarti. Nah. Jangan kan ada masalah. Cekuring mah memang seperti ada masalah. Dengan ieu teh konteks asli mah. Kira-kira di mana ya pengkajian pemikiran itu? Dengan kuring mah dewa cekuring. Ieu mah etika, hukum etika. Rata-rata dina tata bahasa ya, pendidikan berhubungan dengan tata bahasa, tata krama berkomunikasi. Ya, aya nah ukuran bahasa Sunda khusus sama orang Sunda, simpul orang Sunda, maka tata bahasa cara berkomunikasi dina bahasa Sunda. Tah di Arabi itu dan dalam babala hukum kedisiplinan masarwa ukuran cara menyebut gelar sholat. Ya sebenarnya mah namun kuring ya, jadi tidak etika mah sebenarnya mah seperti Nabi ketika kita tanyakan mayakul rasulullah rasul anak Muhammad terjemahkan anak rasul. Jadi ketika ayat seseorang menanyakan asma'u ana fil arabi Quraisyan atau Quraisyin, kuring ngadenge aya di Arab bangsa Quraisy yaqulu annahu Rasulullah. Ngomong aku Rasulullah. Man gua saha si eta teh? Nabi nyari ana Muhammad tak kuring tara nyebut ana sayyid atau tara nyebut ana rasul. Kecuali orang itu ditanya khusus ke Rasulan. Jadi ketika komunikasi itu tara jadi lah buat ningali eta mah modal sing kuring teu pantas disebutkeun. Tadi yang jeung adet teh. Aturan etika. Jadi ulah seolah saya tempat khusus. Ya, ieu mah etika gitu kan. Hukum etika dina Quran sebutkeun sambara masing kuring kadi we jeung adet itu tidak boleh. Jadi sebagai membanggakan diri sebab kalimat mang tersebut berarti di atas
juga sekali lah kali aja adek karena mensejajarkan diri gitu. Maka pendapat ahli bahasa Muhammad mencontohkan itu mensejajarkan diri bukan tidak boleh dikatakan sayyid. Ya jadi nggak lapar kamu namanya ya cek semua kan bisa tahu bisa jadi bentrok gitu bisa jadi liur ke ulama jadi konteks asli nanti itu tapi ketika orang diajarkan kolot sebutkan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad aya we nu anu pendapat rendah bijak pendapat kuring mah menyebutkan pendapat kuring mah lamun keur salat asli kieu nah sabab keur salat tapi lamun di luar salat mah kuring teu wani nyebut Muhammad harus pakai sayyid ya mah iya salah saji bentrok mah kenapa ya istilah dina kemudian asli nage teu make sayyid mun maneh tahiyat geus ya Allahumma sholli ala Muhammad cek jelema cing atuh mikir cek nabi ka ayeun kuring teh sayyid urang mah jelema remah tidak ka kadulungan ka bangun nyebutkeun ngaran teh mana bener tah ieu pabedokanna jadi cek sim kuring ieu teh jelema anu cek urang sunama merebutkeun paisan kosong Mayan menang ngantan wira duana punya alasan punya argumen. Nah, salah sahiji anu perlu dijabarkeun sakanya musim kuring tapi terserah jangan di kantor sejennya sakanya musim kuring sholawat teh hanya 5. Jadi ti nabi teh salawat teh hanya ini. Di salawat Ibrahimiyah disebut. Ketika ayah salawat kamilah, salawat bariyah, segala macam-macam dalam karibuan begitu kurang lebih untuk salama cenah terhitungna 3.000 salawat. Eta mah lain ti nabi langsung. Ya. Jadi menurut nabi langsung mah sakit. Ini salah contohnya nggak kalimat sholawat teh nyata ayat ucapan Allahumma ayat ucapan sholli ayat ucapan Muhammad ala Muhammad jadi sakit aslinya sholawat Allahumma sholli ala Muhammad tak sakit sholawat ya dek dibulak balik amal lagi tetap ya man innallaha wa malaikatahu yusholluna baik malaikat Allah anjeun para malaikat kabeh ngucapkeun salawat nyata nyebutkeun Allahumma sholli ala Muhammad atawa sallallahu ala Muhammad sakitunya disebutkeun Al-Qur'an Al-Ahzab ya ayyuhalladzina amanu kusabab kitu mun maneh rumasa iman Allah malaikat sok kira maneh teu iman lamun rasa iman salawat ku siga Allah siga malaikat kumaha carana eta Allahumma sholli ala sallu alaihi maraneh ge kudu sholawat tambahan wasalimu aslinya kumaha salamna maka urang sok dua Allahumma sholli ala Muhammad wa sallim alaihi atawa Allahumma sholli wa sallim ala Muhammad jadi ayat sholli ayat salim yang nu ditetapkeun dina etika ketika nyebut nabi disebutkeun sallallahu alaihi wasallam
lamun urang nyebutkeun Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad sakitu kaditu nama doa sholatan tuqrimu biha masrota eta teh doa urang Allahumma sholli sholatan kamilatan wasalim salaman eta mah diperpanjang ka tetep sholli sholatan salim salaman salah jadi taman salah jadi Allahumma sholli sholatan wasalim salaman taman sakitu ala sayyidina Muhammad sakitu sholawat nate Allah di tanah halu ta eta mah urang Allah di tanah harum yulukon dan pada yulukon tak eta mah doa urang mun urang bersalawat ka nabina Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salaman taman asna Muhammad urang bersalawat ka nabi kemudian urang ngadoa Allah di tanah harum yulukon abdi nyuhun Gusti kusabab abdi rumah sana salawat jang abdi mah tanah harum yulukon jang nabi tadi jang abdi tanah harum yulukon abdi hayang dibebaskan dari rabeket buatan pareju bihil pulau longsong dari berbagai problema kan lain kahayang nabi kahayang orang dan jadi salawatnya sakit mata salawatnya sakit tak etama tambahan-tambahan tadi di bulan jangan sok cek-cok salawat ini bulannya terus terang loba salawat jangan lupa wah mengarah guys lo liur teka lalu kok pisan nah jadi bapak jelema ini salawat memang betul disebutkan bidah memang betul bidah dan nggak sakit tuh salawatnya Allahumma sholli ala Muhammad atau sallallahu alaihi wasallam sakit tuh yang lain mah doa mulanya musabab kurang jelas penerangan akhirnya loba mahal ketika ayat jelema nu ngaranna fatwa saha nu maca shalawat kamilah 4.444 dijamin begini akan begini kan jelema tertarik dipraktekkan si goblok gak hasil coba sama saya aing kadang nah, usahab siapa yang berkata lain di Nabi, lain di Quran, ulama ngomong. Cek ulama kok ada mana? Ulama hari ulama. Nabi itu ulamanya, makmur hasil. Tadi, mandang cek ada ampurannya. Mun ngaji hantong neangan fadilah, neangan berkah, neangan mati, neangan saksi, berlengkuk newi ka mana gimana ngerti. Pek mana di zaman umur sabara diajar ngaji Yasin, tapi kan kayaknya can nyahat di ngaji Yasin. Aneh cek simpuring mata terang belegugna bolona urang dibolokeun sabaraha tahun ngaji Yasin anu taman payudaga jadi bodoh lantaran kami yang otak sarana naon pasti diperangi ku sakabeh ajengan terus terang lantaran kuring keteunya lantaran kudu argumen kudu kuat secara akademik tapi sekian persen loba fatwa ajengan dia berkaitan jeung politik pula sebenarnya ada sejarah ini loba jadi kitab-kitab anu mempromosikan nu kitu teh sebagian kitab-kitab anu justru supaya orang muslim jadi bodoh. Jeung loba ulama kaluaran Syiah.
kan orang geus kitu mah terjebak. Jadi teu mecah otak teh berkhayal teh mistis we kabeh. Matak bararodo. Cek kemana dikira. La samsu yang bagi bahaan tudrikal qamar walal lailu sabiqun nahar. Kunun fi falakin yaslamun. Dibaca sering bahkan sami sakai nu ngaruh. Tete ilmu antariksa. Mun secara logika naon hubunganna jeung jarak kubur nu dicaritakeun antariksa. Bingung. Jelas kan? Cek Allah yang namanya matahari, yang namanya bulan mustahil bisa bapangi. Mustahil bisa papangi berbenturan. Jeung penting belang moal bisa ngahiji sampai kapanpun. Wah, kulun di palake dia sabab masing-masing boga jalur, masing-masing boga rel. Karena lantaran baheula loba isu, baheula nepikeun ka ayeuna mungkin. Lantaran baheula loba jelema anu ya ketika terjadi gerhana matahari kan pasti macam-macam kiamat lah, macam-macam kasus ke jelema kacau. Ya eta teh bulan jeung bangsa teh jauh kapal macam mana hiji jauh gitu. Jadi iya itu untungna kan kalau pinter mau diterang sabarahannya jarak jauhna tina panah hari kana bulan. Nah, kacek kuno belum bisa. Jadi terlalu gitu teh akhirnya orang jadi bodoh. Ya, bener kemarin terus hari PK izin ya bang. Jadi di urang teh ngaji teh jempakana pang payu-payuna ajengan anu menjanjikan pahala, menjanjikan barokah, menjanjikan fadilah, menjanjikan wah ngapel. Anu gitu, tapi lah mengajarkan masuk akal. Kamu nyaritakeun hukum nyaritakeun kieu ah. Yang salah. Jadi nepikeun ka kieu bangsa urang buka warung makanan dah. Nah naon lah bala-bala segala macam. Nganalkeun salawat kami. Bener kenyataan di bos aneh. Diperpak ngapot ke payu wae euy dagang. Udah masakna goreng, teuing rek payu kumaha. Nah, itu cara masarkeun goreng, pelayarna goreng, geuning cina leuntep teu make salawat kami lah payu. Tah, bodoh teh kitu. Menurut jadi orang teh aramun bisa kudu makan harus berjuang orang teh kudu bisa harus diterima ku batur tangga bisa urang. Mata di urang loba generasi anu teu berkarya teu hayang berprestasi, teu hayang boga keahlian dan ngandalkeun kitu. Padahal Nabi geus jelas-jelas alaikum bidunyakum soalnya urusan maneh. Kawan arada dunya fa'alai bi ilmi lamun hayang dunya ilmu na atur digali ilmu agama dipakai dunya kan teu sinkron. Agama mah tentang bener jeung salah. Ya mah. Lain jak usaha. Ari usaha mah hasil jeung teu hasil beda kan. Tah, ketika aya ukuran hasil jeung hasil, bener jeung salah gabung itu. Berarti kalau sampai hasil baru benar. Kudu itu agama. Jadi bagi dua, tentang hasil jeung teu hasilna urusan maneh,
tentang haram jeung teu haramna urang. Jadi mau pernah Nabi ngajarkan dia tahu mau ngajarkan melaksanakan. Ya, tak ieu teh dakwah-dakwah anu geus pabaliweuh. Lamun berbicara agama mah berkaitan jeung berkah. Berkah eta nu urang salah paham. Marukabeun berkah teh untung jeung beunghar lain. Berkah itu satu tidak membawa bahaya atau tidak dihabiskan. Contohna kieu lah. Terhindar tina musibah itu berkah. Urang 1 tahun seharusnya 25 juta, ayeuna naon 10 juta kami pakai ke rumah sakit sekian, eta teh tidak berkah. Kedua berkah teh berkelanjutan. Ya, loba di antara berkah berkelanjutan. Maka Nabi sok ngadoakeun berkah kanu kawin maksudna ngarang boga anak jadi berkelanjutan. Berkah teh berkelanjutan. Tidak ada musibah. Eta salah sahiji inti ieu nama. Berkah kaditu nama si rezekina teh teu berpengaruh atawa teu mawa kana dosa atau berkah. Jadi urang boga duit teh tidak membuat urang sombong, tidak jeung boga duit teh pangaruh teh teu hayang kana teu balik. Teu berkah. Sabab dunia teh fitnah, godaan penyakit. Ketika urang loba duit ingat nate karena alus, lain ingat karena juri, lain ingat karena ulin, lain segala macam. Ingat karena positif, eta hasil berkah. Ketika orang loba duit, wah, bisa anu macam-macam adu lain, itu rezeki tidak berkah. Walaupun banyak. Tapi bukan di namanya itu berkah itu beunghar, berkah itu untung salah. Untung mah kepiawaian urang we ahlina. Ya, si pangsiur eta teh jadi urang teu puguh agama teh berpegang. Ayeuna mah bae terus terang. Urang boga duit kayak bola teh. Coba. Rezeki itu tidak berkah. Sebab ke urang domba-domba, masak-masak, nonton bola, rame-rame. Rezekinya tidak berkah. Tapi ketika dia menang rezeki, langsung ingat tanggung jawabna naon. Jangan saya, jangan mewajibkan dia segala macam. Ayah lurina, sodako baru rezeki berkah. Sebab kalimat barokah itu kan Allah. At-tahiyyatul mubarakah, urang berkata. Kenapa berkah bisa lari ke maksiat? Urang musalah nyebutkan gitu. Al-barokah itu at-tahiyyat segala kehormatan, mubarak segala berkah lillah dari Allah. Hanya berkah milik Allah, sedangkan untuk maksiat. Jelas. Jadi ketika jelema anu beunghar kaya raya bukan berkah. Jadi berkah rezeki anu positif di akhirat itu. Karena sholawat wa barik ala Muhammad. Barokah ke kamu Muhammad. Dia kurang minta berkah. Ya, tapi Muhammad kan secara duniawi, tapi kalau secara amal belum ada. Nabi pernah ngadikan ke Masjid Allah 160 onta kurban, aya nu mampu juga, tapi beunghar. Tapi secara individunya kan samsara. Nah, jadi beunghar nanti kebaikan. Kita namun urang hayang duit, bawa hayang maju di urang tadi urang berat Gusti Allah yang beunghar geus sakitu Pak. Pakai kata-kata beunghar, anu berkah. Sebab dia ada beunghar bang koniyun, itu pun punya makna dua. Ya karena betul. Nah cukup datangnya. Beunghar ge aya warna dua, koniyun. Aya koniyun istilah ukuran dunia, aya koniyun ukuran akhirat. Ya tadi orang ulang minta beunghar mah al-koniyun tapi kabusan lupa versi agama jeung versi dunia. Maka supaya kaum agnia itu jelema-jelema beunghar.
Ukoro jelema-jelema sangsara. Kubaro jelema pembesar-pembesar. Kubaro ya, aya kaum agnia, aya kaum ukoro, aya kubaro, bangsa pejabat-pejabat, aya disebutkan amir umaro, disebut umaro. Itu peran dunia teh umaro, agnia, ulama, ukoro. Disebut kubaro atau umaro. Jadi hanya golongan umaro, bangsa pejabat, agnia, mubalumar, ulama mengarti tentang semua itu. Susah ulama itu. Ukoro, ya udah. Nah, itu tadi Nabi teh bahkan bareng ngantek di itu cerita Ibrahim. Masih kene ayat babak terakhir tentang Ibrahim teh nilai-nilai di akhirat anu khusus secara Ibrahim. Ulang ngadua heula almarhum